Ngariung teu puguh kieu mah beo ayeuna mah. Piduiteun mah babari sia. Naon ah? Ayeuna keur usum manuk. Manuk naon wae payu. Wah. Aya manuk nu urang payu teh ah? Hah? Manuk nu urang payu teh. Payu. Payu. Boga aing. Manuk naon? Iya. Manuk kolor. Si jalu eta mah. Pokona ayeuna mah mending nyiar sayang manuk. Aya anakan, anakna jual payu. Ya. Ayo. Ayo ah gitu mah. Yuk. Lumayan we ya. Daripada ngariung teu puguh kieu. Ayo. Ka mana ah? Bek kulon. Jangan naon? Manuk. Oh, ayo. Mana euy? Mana euy? Ya, eh? Bagi opat euy. Oh, bagi opat eh mana eh? Mana? Mana? Mana eh? Ai mana tanah teh ngadon bersin? Heeh. Lain aya sang manuk? Eueuh. Allah. Si Tommy mah. Apa belahan eta teh? Naon? Ayeuna mah ulah bingung-bingung heuh. Heuh, neangan manuk mah harese. Hese, hese aduh. Mending kene ayeuna mah kan ayeuna teh harga minyak keur mahal heuh, minyak goreng. Mending neangan kalapa dipeletik minyakna dijual heuh. Heeh, lumayan tah eta bisa jadi duit. Ayeuna mah ilikan teangan kalapa kolot. Kolot. Tuh atuh. Mana? Oh, tuh. Karolot itu Karolot harideung Oh, nya tuh, atuh. Galaring Kolot itu teh tuh. Maksud urang mah neangan kalapa kolot teh neangan kalapa nu kolot urang itu mah kalapa nu batur lain kalapa kolot, da kalapa da kolot aja teh bagian kalapa atuh. Har har. Heuh, neangan teh nu kolot lain nu batur neangan kalapa. Meunang. Moal meunang. Eng, pung, kumaha tuh urang teh kieu wae. Teuing ku bingung nya aduh. Napa batur mah sarukses, eng. Heeh, baroga mobil pung imah mewah. Hayang urang ge jiga batur. Sarua pung. Sugan eng maneh boga inspirasi sugan. Ah, urang mah geus poek pung. Geus teuing kumaha mikiranana. Ah, sarua eng urang ge poek. Lah, eng. Ayeuna mah nya lieur nya eng. Lieur duh. Boga kabogo jahat duit eng. Heeh. Teu boga kabogo salah jahat sabun anjir ah. Eta bingung teh. Angger sabun teh kudu meuli nya. Heeh. Aduh, tenang nya. Wadah, duit loba. Banget-banget kusam. Bro. Kunaon pung? Dek, eh. Ulang teh. Lieur pokoknya. Lieur mikiran kahirupan atuh. Hayang sukses urang mah lah. Hah? Hayang sukses. Hayang sukses? Heeh. Ya, lamun hayang sukses tanyana tah nu kieu. Ah, Nu kieu. Tempo. Sukses tempo. Kumaha tuh eh? Kumaha? Mana hayang sukses? Heeh. Hayang unggal poe sukses? Heeh. Murah, modal 3.500 unggal poe sukses heuh. Sukses. Kumaha eta teh? Kumaha? Gampang. Gampang. Mana boga duit 3.500 ewang? Aya, aya. Ini meuli mie sukses unggal poe tinju sukses ya unggal poe. Sukses unggal poe. Wih, beneran euy. Eh, ah, ka mana? Ka Manonjaya ki ngojek lah. Ngojek, ayo siap. Sabaraha ka Manonjaya? Ka Manonjaya teh cebana. Lah, cuma pas lain jeung nu wawuh wae ceban-ceban mani gaya teh. Geus 10.000 rek. 10.000 hayu lah siap. Ayo berangkat ceban-ceban. Naik motor mana? Ieu nu itu? Iya atuh, Oh, itu siap, mah. ayo. Bensina soalna ini geus marahal nih ah. Ah, ku cai oh bensin. Ah, mau maju tuh ku cai mah. 10.000 nya? Eh, siap ayo. Ulah ceban-ceban. Bos, berangkat. Ah, Penglaris. Terus. Tetap minit-minit. Eh. Kela. Duit tadi mananya? Alhamdulillah. Kela tapi ieu teh 10.000. Uing nu boloh atau si itu nu boloh nya? Kan geus puguh ceban teh 10.000.